Siapa yang ditanya banyak? Ibu Aisyah. Ibu Aisyah. Oh, siapa lagi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila rutin nabil mustafa sayyidina Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ali baitil kiram lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi jami'il kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ladzi ila maghribiha bariha bariha wa wasisan ala abaina wa umatina wa jadina wa jadratina wa liyamaina wa amatina wali abnaina wa bernatina wali wina walatina wali masyaina wali kukuhina wali usatidina wali ustadatina wa wasisan ila wali kita wa wasisan ila rohnya matahara wa wasisan ila mima syarikul adila wa wabarakatuh wa wabarakatuh wa nafa'ana bilumi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali asli maqasidina wali salamatina wali kuli hajatina wali subuti imanina wali siyati wa sifai maruduna wali soli abnaina abanatina berarti mengguna al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maksuda illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Minallahi narjul gufran. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah. Salajengna mangga warasa sarangan puji syukur Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngarasakeun urang sadayana tiasa kempang ngariung di majelis dina ngalaksanakeun salah saya kewajiban urang sadayana nyaeta tabayulmi
anu mudah-mudahan tolong merasa dayana ditampik Allah Subhanahu wa taala sinar janda cukup lantaran karena keingat rahmat Allah Subhanahu wa taala tur ridona timan tenan. Selawat miwa salam mugi salamina dilimpah sirakan ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahilau ka keluargina ka para sahabatna ka tetka sareumat anu turut-turut kana jerman tenang mudah-mudahan ka batur urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Selajengna sapa biasa satacan urang lajeng kana dresan mangga urang sasarangan deui kanggo ngajikeun doa munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Kanggo urang sadayana nu gaduhan mangga pamaksadan we pamaksadan nu yawiyah urawiyah pemaksaan pribadi, pemaksaan keluarga, pemaksaan dan putra-putri urang, pemaksaan dan kemasyarakatan, kulit agengna mulia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Eta pamaksaan dipasian kemudahan kagampangan jalan pisar yang tenana sinta mudah-mudahan yang ngadi dugikeun kalau dipimaksad barehasna irin dari Allah Subhanahu wa taala. Salajengna kanggo bagi urang sadayana nedengke teh nuju teu darama khususna Bapak wa amin. Ras Wadede, Serang Wanedewi, Oge Anu Sanesanesna, Utamina Penginten Ahli Pengawasan Kute Damanga sehingga tetiasa hadir di Naya Waktos. Kurang doakan mudah-mudahan Arjuna Sedayana Kalau misalnya di dikiatkan di pasien kegiatan, pasien kesabaran sehingga mudah-mudahan yang ada damang ini aku mau bihara-bihari. Ibu-ibu muslimat anu dina dengan tayin nuju dipercantan ku Allah Ta'ala nuju ke kandungan khususnya pengintian Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Ovi, Ibu Dedewati, Ibu Dedeyati, Ibu Ella, Ibu Yuni. Mugi anu sanes-sanesna mugi ku Allah Subhanahu wa taala sadayana khususnya menuju sebatan wangna warga urang mah putri urang mantu urang nuju ke kandungan. Selama yang ngandungna ayah dijaga panjaga mengurus Allah Subhanahu wa taala sehatan yang ngandungna sehatan di kandungna sehingga mudah-mudahan dina waktos babarna sing dilancarkan diselamatkan selamat anu babarna oge selamat anu babarna oge mudah-mudahan dipasihan ka turunan anu salehah turunan anu salehah. Kanggo putra putri urang anu nuju tolak ilmi kalebet urang sadayana mudah-mudahan sadayana dina ragat ilmina dipasihan kemudahan kelancaran dipasihan kesehatan kajagjagan tur mudah-mudahan di pasien ilmu manusia tur manfaat rahmat kau diri rahmat kau kura wargi oke manfaat masih kondisi masih mat pada umumnya sedang mudah-mudahan eta emuna tiasa jantan bekal kanggo arah kebahagiaan dunia sing larang akhirat nah kanggo urang sadayana anu selaku sepuh tantos ngagem ngaduan kewajiban apa kula wargi ngabian urang lilut tolab ilmi mugi ka Allah Subhanahu wa taala sadayana dan aga menuju ngari kasab ikhtiar dan kepaya kehidupan. Buat tamu buruhna dagangna tanina pada mana oge naon rupi kasabaran anu hamba Allah taala baik tembur tindak penyebaran mugi ka Allah taala dimudahkeun dilancarkeun oge mudah-mudahan dipasarikeun usir wastur barokah oge mudah-mudahan tiasa tasakur karena rupi anu berarti dipasikeun ku tiasa ku cara nasukeun jeung pika ridho kumantenna. Nu terakhir kanggo arwah kuna urang sadayana anu parantos tipe ngantunkan wabil khusus anu parantos ngawakun di tempat oke sarana-sarana pendidikan peribadahan anu di kampung urang mugi Allah taala sadayana guru-guru urang sadaya sepuh-sepuh urang sadaya urang wargi urang lepas tipe ngantunkan mugi aja sadayana ditambahi iman islamna ditambahi singkatan kasihanana atau dihapunten singkatan kalapatanana oke mudah-mudahan ditempatkan di tempat yang penuh rahmat Allah subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mangga para ibu, para bapak, urang teraskeun hanca urang kamari teh tes dugi kana fadilah kautamian la ilaha illallah. Tipayun pras dunia keun bahwa la ilaha illallah teh agung pisan seueur pisan fadilahna kautamianna nu dianteusna nyata kamari teh saing sajalmi anu ngaos la ilaha illallah tilu uihan we dina sadinten mangga jayasa janten kiparat kanggo sarupi dosa ada anu dilaksanakan dina eta dinten. Kaduana geuningan sing sajama anu ngucapkeun la ilaha illallah
maka eta jami bakal kumaha. Kalamun teh mata aya jami anu ngucapkeun la ilaha illallah, maka dikuasai ku neraka jahanam tahnya. Terus nu terakhir bahwa la ilaha illallah teh kalimatna teh sabaraha kamari teh? Aya 12 nya. Sehingga mesti pikeun urang ngalaksanakeun 12 perkara. Nu genep di mana? Di batin edohir ka nu genep bangsa batin gitu nya. Nu dohir nyaeta kahiji toharoh sesuci, kedua salat, katilu zakat, kaopat saum, kalima haji, kagenep jihad gitu. Sedangkan nu genep nu batin mah nyaeta kahiji tawakal, kedua takwid masrahkeun diri, katiluna sobar, kaopat rido, kagenep juhud, kalima juhud, kagenep tobat. Eta kamari teh dugi ka dinya. Tayeuna teh bade ngawincik hiji-hiji tina nu 12. Baik anu kawajiban dohir atawa nepi kawajiban batin. Kawajiban dohir anu genep taharoh, salat, zakat, saum, haji, eta mah engke aya lah penjelasanana secara terperinci kapayuna aya ngagaduhan pasal masing-masing. Pasal nerangkeun salat aya, pasal nerangkeun zakat aya, pasal nerangkeun saum aya, pasal nerangkeun haji aya, tangna pasal jihad mah teh aya, pasal tawakal, tafwid, sabar teh aya. Maka bade dibahas ayeuna eta mah anu teh aya engke kapayuna mah. Taharoh, salat, zakat, saum, haji, engke lah kapayuna bakal sesat perinci. Ayeuna mah antina genep anu bangsa dohir teh nyaeta jihad. Maka di dieu qauluhu wal jihadu ta ya. Sareng aya dawuhan ulama lapan al jihadu nya wal jihadu. Aya tina lapan jihadu nu luhur teh anu genep teh pagawean batin pada kewajiban dohir mah penting kewajiban dohir. Ari jihad di dieu mah nyaeta alqitalu fisabilillah. Perang di jalan Allah li iqamati din pikeun negakeun agama kapungkurnya kapungkur lah seueur terjadi peperangan nalika Kanjeng Rasul laju menang kanggo negakeun agama tanapi mempertahankeun agama tanapi memperluas kekuatan agama nyebarkeun agama kapungkur perang di jalan Allah. Panginten ayeuna mada teu aya perang sapertos kitu teh, maka aya perang nu langkung rongkah. Dari dia gitu, wahada sarang ari perang di jalan Allah mah, fuwa itu kita fisabilillah, al jihadul asgoru etatnya jihad asgor, jihad anu alit. Wama jihadul akbaru anapun ari jihad anu agung manaon, pahuwa mujahadatun nafsi eta merangan hawa nafsu. Bisa dianggap perang besar kumaha kahiji rek teu besar kumaha unggal dinten unggal jam unggalnya menit unggal detik ayanya nafsu mah nya urang teras perang nage benten sinarung perang naon perang langsung campuh ayeuna ngalawan musuh terkadang naon waktu-waktu kan nya ieu mah teras-terasan emang hiji agungna sapertos kitu. Kaduana teh bingung teu tiasa ngangge senjata ngai pedang mah keunang ngai bedil mah ka keunang gitu kan urang kedah gitu mun di secara logikana sapertos kitu bingung urang ngalawanna kedah ngai naon kan nafsu teh gitu senjata teh maka senjata nah, senjatana mah engke aya kapayunanya engke dina kewajiban anu naon anu bangsa batiniah engke kapayuna aya. Jantan dina mabaha jihad di dia ayeuna mah urang teh nyaeta jihad ngelawan hawa nafsu. Jadi ulah dugikan nafsu urang menguasai jiwa urang. Aya dina di urang teh kedah di akal. Urang wargi ka urang gaduh akal anu kedah dipinuhan ku
ilmu, insyaallah kami akan dipinuhan ku ilmu, insyaallah hawa nafsu orang bakal kanaon katahan gitunya, kakuasai. Tah etalah jihad mah dina maksad nu kawajiban dohir mah itu jihad di jalan Allah nyata perang, namun kaum urang mah nyata jihad ngalangan hawa nafsu. Qaluhu at-tawakkul aina dauhan musannif tawakal. Seorang ulama bawa tawakal. Nah, itawakal teh huwa ari tawakal sikotul qalbi eta percayana hate mana bil wakili kadat anu maha wakil nu maha mewakili al haqqi anu hak ta'ala mahalur Allah. Jadi tawakal teh nyata mercayakeunana hate urang ka pangeran ka Gusti Allah anu dat mewakili anu ngurus urang. Terus orang percam tadi ka Gusti Allah anu ngurus urang. Kumaha cara percaya nate bi Yesu yaskunu anil itirobi inda ta'dul asbabi sikotan bi musabbabil asbab. Tuh. Bi Yesu yaskunu ku sakirani ngaraos tenang. Itu si jalmi atana si mana? Manehna itu si jalma gitu. Kusakirani tenang, tentrem manahna hiji jalma anitirobi tina gelisahna anta adur asbabi tina sulitna pirang-pirang sabab. Karena ieu urang mah makom lagi makom asbab urang mah nya. Benten sareng para wali eta mah makomna makom tajarud ya. Makom tajarud, makom tuh, makom nyase. Ayo orang makom sibuk, orang mah sibuk kunaon, sibuk ku kasab, orang mah masih kene makomna makom asbab, orang. Sagarupina nggak gunakan usum kausalitas, orang mah sebab akibat perlu ayah usaha. Tak, namun tetap dina usaha eta teh. Kurang teh sok kenging kasulit, kabingung, gelisah, komo bingung nak teh. Terkadang orang mah bingung ku enjingin padahal ayeuna ge can, nya ayeuna teh can tangtos dugi ka enjing, tos bingung kan orang teh. Tajami anu tawakal mah, gitu. Percanteng we ka Gusti Allah bahwa Gusti Allah anu mengurus orang, Gusti Allah anu mewakili orang. Apa? Karena orang geningan pami jantan jami anu sibuk hek anu ngawakili nganu tenang keun lah aya wakil ieu keun aya wakil ieu tenang teh kitu nang capek tidak tenang bingung ieu keun aya wakil urang teh kabujeng aya wakil kan bingung kan lain bingung kan raos gitu percanten cacakan wakil urang teh sahanapeun. Dina ilmuna, dina pangkatna, dina naona, sok dina aina presiden, wakil, presiden aina taya waktos, wakil, gentos, sumpingan, camat, atanapi wakil, camat, atanapi naon we, bupati, aya wakil na, doa abi naon nuju sibuk, wakil, mangga, sumpingan, acara andi anu, tenang we, aya wakil, cacakan eta teh wakil anu, naon, anu, nyalah di kedudukan di sana pun urang, kemampuan di sana pun urang, tapi orang tetap tenang ayo wakil mah gitu komodoi iya mah wakilnya teh saha Allah subhanahu wa ta'ala kudu langkung tenang memargina sagarupi nah ayo wakilnya Gusti Allah mah bakal kakaper ayo bakal kakaper teh kenal istilah teh bakal tangani gitu lah sesulit apapun masalah orang pami urang tos mencantenkan ga Gusti Allah anu maha mewakili bakal tenang mana urang gimana hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasih naon matak nagedeun urang pami mayunan hiji masalah urang mayunan bade ujian bade naon gitu nya tos we seringkeun aos hasbunallah wa ni'mal wakil sulitnya ujian teh sulit eta teh bade urang ngemayunan acara-acara teh sulit hok pasrahkeun ka Gusti Allah hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir
kan teu karaos bahkan teu disangki-sangki sesulit apapun anu kurang dihadapi ternyata geuningan mudah dina saatna mah. Kurang nalika acara ngelakukan, aduh anjingnya bade aya acara anu ieu kumaha ieu teh duh. Asal duh sieun anu weh kitu. Ternyata naon mah Gusti ya Allah. Lebih mudah dina naon anu kurang di pikasieun gitu. Maka dirinya orang kedah pasrahkeun diri orang kadat Allah anu maha mewakili sehingga ngeres tenang weh mana orang tina gelisahna sulitna bener-bener ta tenangna kitu teh sikotan musababil asbab magi orang percanten kadat Allah anu ngadamel sabab kitu tenangna urang dina nalika mayunan kegelisahan sulitna pirang-pirang sabab margi percanten ka Gusti Allah anu ngadamel sababna gitu. Dan Gusti Allah nggak ada masabab deh. Gitu. Saya tekan orang mati ya. Orang terkadang ayat istilah naon. Orang teh. Pinter teh kusabab. Ngaos. Kusabab nyiar ilmu. Teras warag teh kusabab tuh. Tuang. Benghar teh kusabab usah. Usah. Nah, padahal nggak ada masabab. Nah teh saha. Gusti Allah. Nu ngawaregkeunana tuang Gusti Allah, nu ngabeunghareukeunana tina usaha Gusti Allah, nu minterkeunana tina ngawas Gusti, Gusti Allah tah sing yakin ka dinya kitu. Tak tenang tawakal Gusti itu. Wa an Uwais Al-Qarni, sareng ketap kitu Uwais Al-Qarni, terangnya Uwais Al-Qarni mah dulu bisa Uwais Al-Qarni. Jami anu naon? Solehnya anu kacida pisan hormat kana janten saha? Ibu nak nalika ibu nak terdamang kamana meni diakor ku anje ku anjina yang naon anjina mah siap melayani ibu nak dugi kata ke kantos enong laksanakan kewajiban dugi ka naon naon itu teh moga haji atau napi naon yang tepat kakaknya rasul teh margi alim ngantungin saha alim ngantungin ibu nak itu anjina mah dugi ka pada sakit itu tebih nanti yamannya kakaknya rasul di mana di Mekah kaji eta saha eta di Yaman Uwais Al-Qarni tapi kanjeng Rasul terangkan bahkan nitip naon nitip salam ka Sayyidina Uman ke lamun tenak sareng Uwais Al-Qarni titipkeun salam sahabat Uwais Al-Qarni teh seorang jami anu bakal terkenal di ahli langit Uwais Al-Qarni teh kaduhan ciri bodas dina telapak tangan anjeunna saukur ngadabang teh naon ngangonnya gitu tenang sederhana jami. Tak jina nyaris kieu Uwais Al-Qarni anau kola lau abad tak jasadaka pa mana lau abad talloha ibadata ahli samawati wal ar layak balullahu minka hatta takuna aminan bima takafalallahu min amri rizki surah Uwais Al-Qarni pamiteamah anjeun ibadah Allah ka Gusti Allah ibadah ta ahli samawati kalawan ibadahna ahli langit wal ardi jeung bumi cikuma ahli langit teh saha tuh ti aya ahli langit saha malaikatnya teras ahli bumi yang di bumi urang ibadah sapertosna ibadahna para malaikat nepi para hamba saleh anu aya di bumi ibadahna sapertos kitu. Ngan saur Uwais Al-Qarni sing salah anjeun ibadah sapertos kitu hebatlah intina mah ibadah nusa hebat-hebatna ibadah tapi teu disarengan ku kayakinan ku ngaraos tenangna kana rizki anu tos ditanggung ku Gusti Allah layak balullahu minka maka Allah mau nerima kana ibadah anjeun. So Uwais Al-Qarni juga gitu. Maka Uwais Al-Qarni mah tenang we, sesederhana anjeun kusina, sisana anjeunna kahirupanna teu naon, teu serba aya tapi yakin karena tanggungan masalah rezeki aya di Gusti Allah. Anjeunna mah katelah atawa nepi dugi ka terkena di ahli langit. Maka selanjutnya sisa wae jami anu ibadah ka Gusti Allah, kalau ibadahna sapertos ibadahna jami anu ahli langit malaikat. Ibadah najami ahli bumi para ahli soleh mau ditampi tah mau nampi Gusti Allah karena ibadah anjeun sehingga kabuktosan
kabuktosan. Anjeun ngaraos yakin, percaya, tenang ku perkara anu tos ditanggung ku Gusti Allah tina masalah rezeki. Hai urang terkadang Gusti masih kene naon ngemut-ngemut masalah rezeki kumaha urang anjir lah terus kitunya. Sir kene kapaur wae urang mah. Khawatir we ka hirupna teh salami ieu teh ngan khawatir kumaha anjing kumaha ieu emang ini. Kami ngurang kali Gusti, ayeuna urang kali namihan deui Gusti, ieu rezekina ti mana? Padahal mah da aya pariwas sepuh mah naon da budak mah mawa rezekina nyali nyalira. Da urang mah nyangka budak mah rezeki nyalira teh ngagem mah nyalira sami. Tapi Gusti Allah tiasa wae nitipkeun rezeki urang, aya rezeki urang, putra urang dina usaha usaha orang gitu. Da geuningan jang ku namih murag teh da anger cenah-cenah naon kakengingan teh ngan sakit teu da sami keres naon teh. Keur teu gaduh ge conto ayeuna nuju can gaduh penghasilan 5 sajuta dina sasasi. Tos gaduh putra ge tetep dina sasasi. Menjadi pertarosan cik dina gaji ayeuna 1 juta eta murag kali non lahir nah teu kabagian di dina da tetap kabagiannya padahal ku sanaon sami ku tetap sajuta gitu. Lain ku maksad arti tidak mesti ku nambihna murang kali gaji urang jadi nambahan teu tapi ku cekapna ge itu teh merupakeun rezeki ti Gusti Gusti Allah. Sugan ayeuna keur can gaduh putra katakanlah punten imah putra teh teu aya deui gaji tetap 1 juta cik nah bakal ngaraos eta langkung dah henteu anger sakitu we kamampuan teh kitu nya karaosna teh kitu teh didinya. Jadi tidak mesti aina naon rezeki ku tambihna putra urang namihan secara nominal tapi secara kecukupan orang aya tak tak didinya orang priyogina ngaraos tenang nyaman tentrem ku mangrupikeun naon anu geus ditanggung Gusti Allah nyaeta perkawis rezeki. Sehingga wataro jasadaka farigon ibadatihi itu sehingga orang jongjon we nya jasad orang jongjon pikeun ibadah ka Gusti Allah. Ngan ka dari dia dawuh Gusti Allah qala ta'ala fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sok tawakal aranjeun ka Gusti Allah in kuntum lampamitnya mah aranjeun kana yakin ka Gusti Allah utamina yakin dina masalah rezeki. Sur kanjing Rasul wa qala sallallahu alaihi wasallam la tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la rajaqakum kama yarzuqut tayra tagdu himason aw tadhabu bukratan wa hiya jiaun wa taruhu bitanan aw ayat wa tarji'u isyatan wa hiya mumtali'atan wa hiya mumtali'atun wa ajwab. Oh sur kanjing Rasul lawa tawakal tumpami temah anjun tawakal aranjun tawakal Allah ika Gusti Allah hakko tawakulihi kalawan salah-salahnya tawakal awas jadi bahasanya salah-salahnya tawakal yang salah-salahnya tawakal tentu tadi teh mana tentrem percanten ka Gusti Allah anu nanggung rezeki urang nugi ka kitu mana urang teh laroja kokum maka Gusti Allah bakal ngarijian karanjun kama yarjukut toiro sakuma Gusti Allah masih rezeki kamanuk takduhi mason anu berangkat pagi-pagi kalawan nyanapet beteng anu kosong kempleng nya kempleng kempleng disantanya kentu etai usian tadhabu purotan wahiyajnyaon nya berangkat pagi-pagi bari kayan lah lapar wataruhu bitonan kembali sore-sore kalawan wareg pinuh petuanganana tu watarjiu kembali na itu si manuk isyatan dina waktu pas sore wahiyah bari kayanana itu si manuk teh mumtali atu ajwab patuanganana pinuh patuanganana pinuh tah ieu teh maksudna kieu fadakaro ngemutan Gusti Allah annaha sanyana itu manuk teh tagdu berangkatna enjing-enjing pitolabi rezeki dinangi neangan rezeki teh anjina wataruhu ngarosnya nyaman tenang
itu anu maan gitu ngamana tuh gitu janten tenang we dina nalika naonna teh berangkat nyinying bari ngaran rezeki teh tenang we nyamakeun masalah kuring mah da milarian rezeki we soal ngasihku mah Gusti Allah tah kitu disebut tawakal teh berangkat milarian rezeki tenang dina milarian rezekina uih tenang nyaman gitu hasil oh wa makna makna nama kieu lawi tamadum pamitea mah anjeun aranjeun tetegenan Allahu ka Gusti Allah pidi habikum wa majiikum wa tasarufikum pamitea mah aranjeun tetegenan ka Gusti Allah dina berangkatna anjeun kana tempat usaha wae tama ka pasar nya boh ka pasir, boh ka sawah, boh ka kantor, boh ka mana wae ka tempat padalaman urang. Wa maji akum sareng ka tempat sumping urang. Wa tasarufikum sareng kana nasarufkeunana eta molahkeunana eta naon rupi anu aya dina diri urang. Wa alimtum sareng urang teh terang anal khairu kana yen saenyana kasayan teh biadi aya di tangan Gusti Allah. Lantan soripu maka anjeun moal kembali moal balik illa gonimina anging anjeun dina kaayaan untung wa salimina tur ngakaayaan salah salamet jeun jami pamitos katagenanna ka Gusti Allah dina masalah urang berangkat usaha urang dina sumping tos usaha urang dina nasrupkeun hasil usaha urang bari terang munamina kasaen mah aya di tangan Gusti Allah. Saya teh boh eta mah saya dina hasilna saya dina walaupun teu aya hasilna saya dina hasil nu kapena ku urang sanajan saalit bahwa eta teh sadayana ge di tangan Gusti Allah tamati naon Bu hasil anu diperoleh ku urang tina hasil usaha urang belum tentu saya sadayana terkadang contoh urang hasil 50.000 terkadang anu katampi saena kurang teh terkadang nu sauper 25.000 na terkadang 10.000 na da terkadang anu 25.000 na mah kange teu parugu hartosna terkadang teu karaos kasayanana tapi ternyata nalika urang yakin bahwa kasayana di sisi Allah nalika urang keinginan saukur paripurna 10.000 tapi ieu dinya di diange ditasarupkeun dina kasayaan magi da kasayaanana aya di tangan Gusti Allah tah maka urang teh bakal kembalina kenging kemenangan sinareng kaayaan salah salamet kitu wala agnakum atawakkulu 'alallah anil idhar tu anil idhari maka ari ngaraos cukupna aranjeun teh gitu. Hal anu bisa nyugihkeun ka aranjeun teh nyaeta tawakal ka Gusti Allah. Anil idhari tibatan gudang simpenna. Janten sore ieu Imam saha Imam Suhaimah kitu. Kaya sanes Imam Suhaimah, sore ieu penjelasan tina eta hadis mah bahwa nu salasna mah anu bakal nyukupkeun kana diri urang teh sanes seueurna simpanan di gudang. Kitu. Nangaros cukupna kahirupan urang teh sanes kunaon ku seueurna simpenan di gudang. Tapi naon? Lawala agnakum atawa tawakul Allah. Tangtos nu ngabakal nyugihkeun ka diri aranjeun teh ka urang sadaya teh nyaeta tawakal ka Gusti Allah. Hisanos paripas urang teu gaduh gudang simpanan barang simpanan naon we nya angean lah barang urang mah barang boh eta mah beasna boh naon deh sika anu disimpen di gudang naon atuh paling ge beas sinarangnya da tara anu nyimpen di gudang naon acuk tara nyimpen di gudang antara tara tapi anu disimpen di gudang mah sila mas pasokan teh naon stok teh beas urang mah nya atanapi simpanan di bank gitu nya artos berupa artos lah urang mah tah sama nu nyukupkeun teh sanes eta tetap nu nyukupkeun ka urang mah nya eta katawakalan diri ka saha ka Gusti Allah gitu dalam urang teh tawakal Gusti Allah saseueurna simpanan di gudang urang beas sasempurna simpanan urang di bank artos eta teh moal tiasa ngancukupkeun lamun teu dibarengan ku urang tawakal ka saha
ka Gusti Allah mah. Namargina, magi terkadang seueur ge tetep masih kurang gitu. Masih kena kurang kana. Kok aya mah teh ah geus cek hitungan urang punten nya, cek hitungan urang. Eta jami da pakaian teh moal saeb sabar turunan cen. 7 turunan ge sama saeb, tapi sigana teh sieun anjing sieunna, sieun anjing teu naon teh cekap we gitu. Paripurna ajeuna mah calik we nepi ka maot, nah paripurna kitu nya. Kuningali simpenan anjeuna aya di bumi, aya di gudang, seueur atuh di bank. Dugi ka paripasna umur teh amah dugi ka 100 taun asa moal piseupeun ceuk urang mah kitu hitungna teh. Tapi kunaon Gusti eta nepi ka 10 teh nepi ka ribu usahana teh nepi ka oh, aya sagitu nepi ka teu liren-liren gitu. Nepi ka hayuh dengan cara supaya kumaha ngasilkeun leuwih naon, leuwih seueur teu kadang kitu. Teh mungkin karena kurangna katawakan aya dina diri diri eta jalmi. Urang aing geus tawakal ka Gusti Allah mah nya simpenan di bank ada teu aya urang mah. Dina peti tingali da kosong. Tapi da tawakal Gusti Allah enjing yakin Gusti Allah bakal masih masihan ka urang. Da Gusti Allah mah masihan karena kanaon? Karena hal anu kurang tina kaya periogian diri diri urang. Gitu. Nya. Teta masalah tawakal. Katoir itu seperti kan manuk we, gitu kan ya. Lakin aku, tetapi teh mamun aranjeun itamatum tetegenana teh aranjeun ala kawatikum karena kekuatan aranjeun, wa kasbikum sinareng karena kasab aranjeun, wa hada yunafit tawakula. Ta, Musa wangsun apa mi teh mah urang. Ngatetegananana karena kemampuan diri urang. Ah, da ieu menang usaha urang. Nya karena kasab urang, da ieu menang cape urang. Terus saya orang teteganan teh karena kacape urang, karena usaha urang, karena perihna urang. Henteu aya ka Gusti Allah anu masihan kuatna usaha. Henteu tawakal ka Gusti Allah anu masihan ayeuna tempatna usaha. Henteu tawakal karena ka Gusti Allah anu ngahasilkeun usaha. Yuna fitawakula maka eta teh bakal ngalikeun kana katawakal kana katawakalan ya urang we dina dina nalika usaha yakin bahwa ieu nu ngahasilkeun teh usaha urang urang dina usaha bahwa ieu nu ngahasilkeun teh tenaga urang kekuatan urang berarti urang teh geus teu aya tawakal dina diri urang teh geus teu aya tawakal geus leungit tawakal urang teh kitu sok tak ulah aya perasaan dina diri urang teh bahwa ieu teh kekuatan urang korun wae kan. Kenapa korong dilaknya? Jami anu contoh jami anu naon awan teh. Maka anjirna nari keritanya di mana iya harta kayana anjirna nyebutkan teh tina hasil usaha usaha kami. Benta disintang Nabi Sulaiman. Kau Nabi Sulaiman mah iya teh merupakan anugerah ti Gusti Allah. Tuh tuh nyenaon tuh nyebut nyebut kemampuan diri Nabi Sulaiman mana itu? Ah kak Gusti Allah Gusti nu masih anak. Gitu. Tapi korun mah iya usaha orang gitu. Oh, mana deh? Waruwiya sang diwayatkeun an badi ulama. Ti sebalian ulama, anna asaddal khalqi tawakkulan at-thoir. Sanyana makhluk anu pang banget-banget tawakalna nyaeta mah manuk. Nya kitu teh manuk mah nya. Ah, pokona mah berangkat we hiber we di mana? Dina tempat sarangna teh rek penak di mana pokona berangkat we dah tetap geuningan. Tanpa mungkin lah katakan tanpa tujuan tanpa kamu na hiberna bulannya enggak pernah hiber oh celaka tanggal hiji tinggali manuknya celaka tanggal hiji temenak ngapung doy celaka ada tanggal muka dua terus apa apa ian gitu kan tersugan kio celaka na tanggal kahiji udah gening uhna nau celaka tanggal kedua gening uhna nau ah balik dia teki itu terus eh apa dugi kasore sini itu pangtawa makhluk pangtawa sebagai sebagian ulama makhluk anu pangtawa katawakal namanya eta manuk. Terus watomaan anam lu sarang makhluk anu pang toma-tomana nyata naon siru maksud nama penuh usaha ya sami deh penuh usaha ngingki gue gitu sebenernya tayata walai sal murodu tapi emot itu dimaksud di diete ini bitawakuli ini maksud tawakal di diete nyata sanis tarakul kasbi bila kuliah sanes nangantunkeun kasab dina keseluruhanana sanes. Ulah padah kieu,
anu penting mah tawakal we ka Gusti Allah. Tos we ayeuna mah masrah ka Gusti. Calik we di bumi, calik we di mana gitu. Tah sares kitu. Sanes ngantunkeun padamelan sadayana sanes, masih ngantunkeun kasab sadayana sanes. Ya. Tuh, magi aya Imam Ahmad radhiyallahu anhu ditaros tentang hiji jami. Tuh, wasuila Imam Ahmad radhiyallahu anhu an rajulin jalasa fi baitihi au fi masjidi. Imam Ahmad radhiyallahu anhu anjeunna kantos ditaros tentang hiji jami anu mangsukur calik we di bumina tanapi sapi mana di masjid. Sareng wakola sanyaris itu si jami teh lama lu say anak kuring mau ngada minabal nanaon abi mau usaha nanaon nyebat gitu abi mau usaha nanaon hatta yatiani rizki sehingga sumping ka kami rizki abdi abi maka calik we kwe nepi ka rizki sumping ka rizki abdi na nugi ka rizki abdi sumping nyalira ka abdi. Tasawur Imam Ahmad faqala hada rajulun jahilal ilma. Tayeuh teh jami teh anu bodo ku ilmu bodo kana ilmu. Tuh sareng Imam Ahmad kitu, jami anu saukur calik we tanpa aya kasab, tanpa aya ikhtiar. Masra ada kumagi anjeunna tetegenan ngukur ka Gusti Allah tanpa tapi teu ngaya ilmuna. Da eta wakal teh ngadoa sabada ikhtiar. Masrah keu cekal rupina sabada urang usaha. Usaha eta tawakal geuning nalika Sidina Umar ngalangkung ka para pamuda nuju nongkrong di jalan ditaros ku Sidina Umar teh nuju naon aranjeun teh teu caralik wae teu usaha abi mah tawakal wae ka Gusti. So Sidina Umar lain tawakul anjeun mah tapi tawakul beda beda ya akan ari tawakal mah te wau kap lam taari anu pamuda mah te wau alif kap lam alipan tawakul gitu ta pamuda mah orang makan tawakul ditasdidgeun tawakul ta eta mah leres masrahkeun diri sabada usaha usaha ari tawakul eta mah masrahkeun diri tanpa usaha usaha disengserikan ku Sayyidina Umar ke ayah eta ayah tawakal nya tawakal mah bahasa Sunda nu asli nama tina bahasa naon bahasa Arab nama tawakul disudakeun tawakal gitu nya sok aya bahasa sepuhnya cinta wakal anjeun deui rebah tawakal naon kudu bumi tawakal nya nya tawakal teh cik ngadamel bumi tawakal naon Cina nggak ada mah cari kue nggak ada bumi jadi mah bumi. Tidak tawakal aja orang kajam yang nggak ada bumi teh naon. Si eta mah tawakal tinggali naon ngalah kesik ku nyalira. Tetap ngalah kesik nama ngalah kesik. Dah sugan cari kue gaduh tanah sana on sampai tanya sa bangun bumi. Ujang nuju naon abi nuju tawakal ka Gusti badan nggak ada bumi. Naon gini cek cari kue nih tawakal Gusti atau gitu. Mata kaya ku batuk ya. Tawakal mah lain kitu. Ye tawakal mah tuh tinggal si anu aya di gereja mi, tinggal kitu mah tawakal. Ngalabatu mek mereka ngalabatu ti walungan, ngabatu naon keusik ti walungan. Tawakal nya nama meser ayeuna keusik ka mana? Meser keusik ka na nya ditawakal ku mana di akutan gitu. Eta tawakal. Sehingsa naos beresna sabar tahun, perihna setahun kakara beres. Tawakal. Dan naon sabna di barangan ku usaha. Kusaha eta jami anu terus naon calike di bumi ngantosan calike eta dina tanah ngantosan ngejelgna bumi jadi moal sepi moal leunnya gitu eta itu masa tawakal jadi bahasa nanti tawakul ku ditasdidkeun pami urang na calik tanpa usaha eta mah tawakul tawakul mah nyata teh usaha tanpa nya masrahkeun tanpa usaha usaha oh jadi sana mana deh teras wakpakod kola salam inna allaha ja'ala rizki tahtadil lirumhi tuh silakannya rasul senakia inna inna allaha sayang Gusti Allah ja'ala rizki para tersingat jadikan karena rizki kami teh tahtadil lirumhi dinahanapun kalangkang tombak kami artinya naon iya teh ae arumhu teh sababu litas sababun litasili rizki magi ai tombak teh mangrupakeun sabab tina ngahasilkeun rezeki. Magi saur Imam Suhaimi tawa muraduhu sareng maksudna ieu hadis teh
anna ma'doma rizki kana minal gonaimi wa illa faqad kana yaqulu min jihati ukhra ghairur rumhi dakarahu Imam Suhaimi. Magi kieu sareng Imam Suhaimi bahwa kaseseuranana rizki anu katampi ku Kanjeng Rasul teh nyaeta seurang tina harta rampasan perang. Dan pamitea mah teu kitu Kanjeng Rasul teh maka anjeuna bakal tuang tina usaha anu saha anu sanes sareng hatur maka Kanjeng Rasul nyeureuskeun kitu. Palehna teh da kurang kitu usaha tapi punten lain maksud usaha Kanjeng Rasul naon ah perang ngarah menang naon ngarah menang harta rampasan teh janten kaing harta rampasan ge Kanjeng Rasul teh teu calik kitu sami ngiring naon ngiring perang gitu hartana ngiring aya usaha sisana Kanjeng Rasul ah belakang Kanjeng Rasul mah calik we atunya Kanjeng Rasul mah calik we katon miwara teu Kanjeng Rasul perang berangkat gitu sehingga Kanjeng Rasul kaing naon kaing gonimah kaing naon teh hasilna hasil usaha perang tau urang ge sami bahwa urang teh kada naon kada aya usaha gitu insyaallah ayeuna pasrahkeun segitu gitu wae kita gitu, Gusti Allah gitu. Kartos eta masa tawakal kartos Bu. Nah, terusnya jadi tawakal teh nyaeta masrahkeun sarupina sabada urang ka Gusti Allah sabada urang atos ngelakukeun usaha gitu. Karena likaya sahabat geningannya sumping di karena riungan Kanjeng Rasul ngangge naon ngai onta ngai kuda kan nyebatkan onta nyebatkan kudanya lebat ya kan nari Kanjeng Rasul teh eh naon itu kuda talian hula eh abis tawakal ya kau si Allah kumacang Kanjeng Rasul teh lain kita tawakal mah tali cang hula kuda nah baru naon pasrahkan ka Gusti Allah masalah naon selamat nanti selamat lengit kuda nama gitu gaya enak motornya orang naon badai naon lebat ka toko buat karena motor kunci digantelkan gitu lebat karena itu cek naon teh cek tukang parkir teh ujang ini kunci na wis tapi mentawakal kalau si Allah ayo cerita santai sih ah baik antep sudah saya kira mau ngomong mingguan mau nungguan di motor hiji ah kepaling kepaling itu gitu kalau menjadi pusing kan saya kira naon tukang parkir ke ngasih emutan menurut wae tawakal tahanis gitu kunci hula motorna canak orang kuncinya baru terus dikunci pas saya gusti dan motor abis terus dikunci maka nyakin soal selamat atau napi nawan kapal nanti kapal yang mah terus dipasangkan gak gusti gitu tak di nalika lagi kita aku macik pas nalika orang tawakalna salah aina ditun si penkuncinya di luar pas lagi anggar ada ceriknya ah nggak ada ceriknya kok abis itu cina dah tawakal kak gusti ada lain gitu tuh gitu nah tanya mulai saha Syekh Ali Jabirnya almarhum almarhum anjeuna kan nalika ka icalan naon ka icalan mobil teh datos dikunci tos naon anjeuna pas saya sudah usaha dikunci tapi ayeuna naon ketika kapalnya teh biar saya terima mungkin itu mudah-mudahan mobil saya bermanfaat bagi dia yang mengambilnya gitu kan Imam Ali Jabirnya mudah-mudahan mobil saya bermanfaat bagi yang mengambilnya gitu orang aku mau wah muka-mukaan orangnya mobil langit ya kan saya mobilnya kom mudah-mudahan bermanfaat gitu kan terus udah gini terus jam 5 gitu siang kenenya ada cang kenenya halo dong ya kalau atapwid ayo tapwid tapwid di hari nanti mas sami serang tawakal masrahkan diri ke Gusti Allah naon bentena antara tawakal sinarang tapwid huwak ari itu tawid mah atas limu eta masrahkeunana lillahi ka Gusti Allah pi jami'i umurihi dina sagala rupi perkara urusanana wa huwa sareng tawid mah a'la minat tawakkuli langkung naon langkung luhur tibatan tawakal gitu jeung kedudukanana tawid mah langkung luhur tibatan tawakal gitu. Jadi masih kena ayah nulangkung tinggi tawakal. Nah, tina tawakalnya tetap tapwid masrahkan diri selalu pina ke Gusti Allah. Urang mah teu ngagaduh-gaduh nanaon da selalu pina ieu diieukeun ku Gusti Allah, dikuatkan Gusti Allah, diupayakan ku Gusti, masrahkan ke Gusti Allah. Maka Imam Ghazali mah ditu maksud tapwid teh kieu. Kala nyarios sa'al Ghazali Imam Ghazali wa huwa sareng anu maksud tapwid teh iradatun pamaksudan
ayah fadallah ayah fadallahu alaika masolihaka pima la ta'manu fihi minal khotori minal khotiri irodatun pamaksadan kahayang diri kahayang mana ayah fadallahu kana yen ngajagana Gusti Allah alaika ka anjeun masolihaka kana jalan kasayan-kasayan. Jadi kahayong, jadi orang masrahkeun ka Gusti Allah bahwa Gusti Allah selamana teras ngajagi kana tempat kasayan urang. Jadi urang teh tinggal dina diri urang teh pokona mah urang teh hoyong naon? Hoyong ieu kasayan anu tos biasa kurang dilakukan terus dijaga ku Gusti Allah. Tah kieu sareng Imam Mujahid mah kitu. Di sagarupaning tempat-tempat kasayan, cara-cara kasar kasayan, usaha-usaha kasayan dijaga ku Gusti Allah sehingga henteu luput tina diri urang. Urang aya tos naon ngaos teh hiji jalan kasayan pikeun urang. Gusti jaga ieu resepna abdi kana tempat pangawasan teh ulah dugi ka abdi teh aya hoream, ulah dugi ka aya naon? Ulah dugi ka ngedul. Tah eta tafsir teh kitu saya mangga jalin. Jadi masrahkeun sarupina Gusti Allah kana sarupaning kasayan. Kitu. Hatta naon di teh? Pima lata mandina perkara anu teu ngaraos di pima dina perkara lata manu teu ngaraos tenang pihi dina itu perkara minal khotiri dina ka kabahayaan dina kekhawatiran. Janten Gusti abdi teh sok sieun ieu kasayan anu teh dilakukeun ku abdi teh aya kenorna aya naona aya horeamna aya ngedulna sieun kan sieun itu teh atuh napi Gusti sok sieun teh ieu kasayan teh aya nu ngaganggu aya anu naon we aya anu lah nu ngemengkolkeun aya anu ngarayu anu ngagoda tah kurang dinaonkeun dipasikeun ka Gusti teh eta disebut tapuina tapi mah kitu jadi masrahkeun sagarupina tina perkara anu kurang dipikasieun bahayana tina pangrupa kasae kasayan. Detik namun lagi ada teh salit atuh. Kasayan anu dilakukeun ku urang seueur naonna? Gogodana kan. Da geun teh salit teh jami anu tadi nama aya kitu nya. Tadi mah ulah ada teh teh rajin tapi ku naon aya nepi kang jadi ngedul kitu. Tapi kan urang supados eta kasayan terus aya dina diri urang pasrahkeun ka Gusti Allah supaya Gusti Allah anu ngajagi da geuning aya ku nganaon nunggulkeun karena kemampuan diri mah tetap urang teh naon sok aya naonna sok aya hoream-na urang mah ngadalkeun komo ngadalkeun batur mah ngadalkeun diajak ku batur nalika batur teh aya teh nya atuh ngiring teh aya hayang urang kali geuneupun anak geuningan alim ngaos teh naon hayang ah tos teu aya rencangna oh kitu nya teu aya rencanana danon ngadalkeun batur gitu. Nalika ngandalkeun kitu mah atas, ngandalkeun batur kom batur mah seueur halangna, seueur mah lain beda mun benten urusanana, benten kahoyong. Masrahkeun kana diri nya lirage terkadang aya naonna? Horeangna. Aya malesna gitu. Matak tina salian tinggal ngandalkeun kana kamampuan diri urang, kasumengatan masana, kasumengatanna diri urang, urang nu langkung utami pasrahkeun ka Gusti Allah anu supaya kasayan-kasayan cara-cara anu lakukan tos biasa orang lakukan kasayan teh dah kajagi ku Gusti Allah itu namanya tapuwin gitu sur imam goja gini nah sur lah sur kekhawatiran di tina kasayan teh sur lah berarti salit kekhawatiran nya diri orang teh nya sur naona bisi terutamina mah kasayan mah nu bakal ngahancurkeun teh eta karya ria nya hoyong katangar ku batur eta tah nu matak naon mah nu matak ngaleburkeun kana pahala kasayan urang eta matak pasrahkeun Gusti Allah Gusti abdi mah da tah entos saya ka Gusti saya awona ieu perkara anu sor Gusti tos disebatkeun saya abdi mah mangga nyangakeun ka Gusti harusna abdi mah teu ayat salipun ieu padamelan anu tos saya janten awon ku kahoyong nafsu abdi gitu. Udah nega kita gitu. Eta.
Tanya-tanya naon. Wadidu tafid atau hari lawan atau tafidnya nyata toh toma selalu mengharapkan kena salianti Gusti Allah. Terus kalau asobru aina udawan tentang sobar. Nah isobar teh atas harapan sobar teh bu. Nah isobar sobar. Asabar sabar. Nah sabar teh nah sabar teh. Jadi ayat ya. Wahua sarang ari sabar teh habsun nafsi nahan diri anil masaki tina mangrupi-rupi ka payahan waan jijijajinan jajungi sarang tina pangrupi-rupi keluhan rangsok ngaros payah asok ngaros abot tina hiji perkara atau asok ngaros ngeluh tina mangrupi anu kena ka urang asok asok berarti urang teh canaon can sabar. Eh, can sabar berapa? Orang ayah wanya ngeluhnya. Ayah. Sekalipun di Al-Quran, inna sayyidina jami'ah dicipta Gusti Allah teh jaju, jajuma banyak keluh kesah. Jajuma. Sabar ge, tamu kada usit urang teh. Kada aya usaha ada karena lagi sabar teh sanes ku cali tetep. Lagi da justru sabar teh nalika orang ngelakukeun usaha, usaha tadi. Di awalnya itu teh. Awal sabar mah kitu nya awal hu murun nya awal mah emang naon akhir hu ladatun itu nya amis kita sabar mah awal mah naon pahit karawasna teh tapi asabru awal hu murun nya awal mah pahit gitu. Tah kitu nya sabar mah nyapitan lebih timpedo gitu. Tuh, tuh, arapa akhirnya akhir nama sabar lebih amis tibatan mah madu tuh arapa gini tak etat teh sering syukur lagu itu lah res etat teh sabar mungkin jadi habisin nafsi ala almi al masaki nahanan diri tidak mengrupi-rupi kapayahan syukur kapayahan tanya tapi almi sakit tidak mengrupi kapayahan wanil jajungi tidak mengrupi keluhan keluhan. Kola al-koma, terus nyaris Imam al-koma, as-sobru wati habsun nafsi ala kurbihi tataham muluhu wa anin ladidin tapa ruku tupa rikuhu. Ais Imam al-koma makia nunamina sabar mah nyeta nahan diri tina rupekna itu diri tina rupekna itu naon nyejami tataham mulu anu nanggung na itu jami tina itu kur tina itu karupek. Jadi sauri Imam Al-Qomah kieu bahwa sabar teh nyata nahan diri tina karupek anu nuju ditanggung gitu ya. Nah, lah kitu bahasana tuh. Nahan diri tina rupek nanggungna hiji ka kasulit kasusah tah gitu. Nahan diri tina nanggungna hiji kasusah. Jantan sekalipun eta teh hal anu susah. Ada si sanes kumaha ge da hirup tetep teu naon teu hampang sadayana nya. Kahirupan teh teu mulus sadayana pasti aya naonna aya sulitna aya ah pono mah seueur anu teu sesuai sareng kahoyong seueur nya da kahoyong mah urang teh duh usaha teh gampang usaha teh mudah usaha teh babari kitu kan tetep urang sama da kahoyong mah kitu tapi da teu salit eta kahoyong teh tidak sesuai sareng nya tidak sareng kenyataan eta teh. Ini kita sulit-sulit teing tah didinya sabar kudu muncul teh tahan diri orang kan tanggung iya karopok diri orang tenang wah naon deh wah habsun nafsi an ladinin tuparikuhu sarang orang kada bisa nahan diri tinakan imatan anu lepasnya diri orang nomor gini sabar orang suatu saat pasti tinakan imatan teh sok terkadang orang teh naon kakantung atau napi hilang lah kanikmatan kanikmatan teh. Teh salamina orang teh ayah dina kanikmatan. Pasti suatu saat teh kanikmatannya hilang sendiri atau napi tergantikan. Kunaon ku kasu kasulit. Dah mau mulus teras kan gitunya tadi gini dunia aku musim kulit mulus teras. Ya, sorry mau koma gitu. Jadi tiasa nahan diri. Nah, tina berat na nanggung karupak sinareng tiasa nahan diri tina lepasna leungitna ka kani
kanikmatan eta namina saha sabar. Atos geningan para ibu sedayana atos langkung 10 data lagi pas langkung 10 ena langkung 10 sajam simkuring sumaris dina ieu kesempatan. Hatur nuhun kesugih perhatasanana menghapus data kekirangan sinar kelapatanana nularesna supinati Allah Subhanahu wa taala nelepatna ieu tina kekirangan sinar kebodohan simkuring. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila mitariq. Wallahu a'lam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinillahi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinillazi ja'ana bil haqqil wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinillazi ja'ana bil haqqil wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Gracias.